Este é um vídeo subliminar com códigos à gesta para corrigir a postura corporal. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 7, 9. 6, 9, 6, 7, 9, 6, 7, 9, 6, 7, 9, 6, 7, 9, 6, 7, 9, 6, 7, 9, 6, 7, 9, 6, 7, 9. 6, 7, 9.